Suratul Qiyamati ari ieu eta surat Al-Qiyamah, bahwa ini adalah surat Qiyamah. Qiyamah terbagi dua, ada Qiyamah Sughra, ada Qiyamah Kubra. Ada Qiyamah Sughra, ada Qiyamah Kubra. Apa Qiyamah Sughra? Kematian. Kematian adalah Qiyamah Sughra. Kematian adalah Qiyamah Sughra. Jadi kalau orang mati sedang kiamat, mengalami kiamat, caranya kiamatnya kiamat kecil. Ada kiamat kubro, dihancurkannya ini alam dunia. Nanti dunia ini akan dihancurkan. Kiamat kubro. Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Qiyamati, bahwa ini adalah surat Al-Qiyamah, Makkiyatun, bangsa Mekah. Yakni surat Al-Qiyamah ini diturunkannya di kota Makkatul Mukarramah. Wa ayatu arba'una, ayatnya ada 40 ayat. 40 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyaumil qiyamah. Demi sumpah kami Allah demi hari kiamat. Wala uqsimu bin nafsil lawwamah, sumpah kami demi nafsu al-lawwamah yang suka mencaci maki dirinya sendiri. Meskipun dia orang baik, tetap tidak merasakan dirinya baik. Nah, itu nafsu lawwamah. Jadi nafsu itu tingkatannya ada beberapa tingkat. Ulama macam-macam membagi tingkatan nafsu. Kelasna lagi barang. Nafsu teh aya sababaraha kelas. Ada beberapa tingkatan. Nafsu yang paling jelek namanya nafsu ammarah. Nafsu apa? Ammarah. Itu nafsu yang paling jelek. Nafsunya jiwanya orang-orang kafir. Nafsu yang paling jelek. Nafsu ammarah. Walaha bi'tibari ta'atsuriha bil mujahadat sab'u maratib. Di dalam kitab Tanwirul Qulub halaman 465 dijelaskan. Walaha, dan adalah tetap bagi itu nafsu, bagi itu jiwa nafsu, bi'tibari ta'atsuriha, dengan menghitung-hitung terpengaruhnya itu nafsu, bil mujahadati, dengan diperangi, dilawan, dilatih. Nafsu kita ini harus dilawan, harus dilatih, harus diperangi. Kenapa? Agar naik kelas. Jika orang memerangi hawa nafsunya, akan naik kelasnya, naik kemuliaannya, naik menjadi nafsu yang mulia nantinya. Dengan apa? Untuk cara menaik kelaskan nafsu ini dengan mujahadah. Dengan apa? Mujahadah. Memerangi, diperangi. Ya, diperangi. Ketika kita memerangi hawa nafsu kita kita perangi, ya, maka naik kemuliaan kita. Jadi orang biasa naik menjadi orang luar, lain biasa di luar. Tapi luar biasa. Aya nu biasa di luar, ada yang luar. Nah, ini dengan mujahadah. Tanpa mujahadah tidak bisa. Tanpa memerangi hawa nafsu kita tidak akan bisa naik, ya, derajat nafsu kita. Bagaimana nafsu amarah ini sifatnya bagaimana? Keinginan nafsu amarah itu seperti apa? Wahia, bahwa nafsu amarah allati adalah yang tamilu condong, itu allati ila tabiatil badaniyah, kepada tabiat yang bangsa badan. Orang kalau jiwanya masih amarah, dia akan selalu fokus memikirkan urusan badan saja. Urusan apa?
Tobeat badan. Itu kalau orang masih nafsu amarah. Yang mana condongnya itu kepada tobeat badan. Wa ta'muru bil ladzat wasyahawatil mamnu'ah syar'an. Dan nafsu ini memerintahkan kepada kelezatan dan syahwat-syahwat yang dilarang oleh agama. Itu nafsu amarah. Nafsu amarah itu condongnya itu kepada yang dilarang oleh agama. Kenikmatan, kelezatan yang dilarang oleh agama. Itu tobeat atau condongnya nafsu amarah. Wa tajzibul qalba ila jihati sufliyah. Dan nafsu amarah ini akan menarik hati kepada arah yang hina. Arah yang hina. Itu nafsu amarah. Jadi nafsu amarah itu condongnya kepada tobeat badan, memerintahkannya kepada kelezatan-kelezatan dan syahwat-syahwat yang dilarang oleh agama, dan menarik hati kepada arah yang hina, yang rendah. Fahiyya, maka bahwa nafsu amarah ma'wasyurur, adalah tempatnya segala keburukan. Ya, tempatnya segala keburukan nafsu amarah. Wa manba'ul akhlak, dan sumbernya akhlak az-zamimah yang tercela. Kalau orang jiwanya masih jiwa nafsu amarah, maka jiwa tersebut menjadi sumber akhlak-akhlak yang tercela. Sumber akhlak-akhlak. Akhirnya apa yang terjadi? Kal kibri, sombong. Ketika orang sombong, oh berarti kelasnya nafsunya nafsu amarah. Ya. Jadi kesombongan ini timbulnya dari jiwa yang kelasnya nafsu amarah. Ketika kita sombong, kelas nafsu amarah. Nafsu yang sangat bawah, yang sangat jelek. Ya, jiwanya jiwa ahli maksiat, jiwanya jiwa orang-orang kafir. Nah, gitu. Itu nafsu yang pertama. Wal hirsi, seperti hirsun. Apa hirsun itu? Tamak, rakus, tidak merasa cukup atas pembagian rezeki dari Allah, merasanya kurang dan kurang. Dan itulah watak nafsu amarah. Ketika kita di dalam urusan dunia, hati kita merasa kurang weweh. Padahal geus aya, nu aya ge can disyukuran. Nu aya ge can disyukuran. Ini terus tamak, merasa kurang, tidak merasa puas atas pembagian rizki dari Allah. Tidak merasa puas atas pembagian nikmat dari Allah. Merasanya itu timbulnya dari jiwa amarah. Berarti kelas kita nafsunya amarah. Jiwa yang jelek. Ya, bawah, paling bawah. Wasyahwah dan syahwat. Wal hasad dan hasud. Wal ghadab dan marah. Wal bukhl dan kikir. Wal hikid dan kedengkian. Nah, ini penyakit-penyakit hati ini timbulnya dari jiwa yang masih kelasnya nafsu amarah. Kariwe ngenteng karena diri orang masing-masing gitu. Urang teh nafsu amarah atau geus naik kelas gitu. Kudu naik kelas, jangan terus di bawah. Itu nafsu amarah itu jiwa orang-orang yang tidak diridhoi oleh Allah. Jiwa orang-orang yang hina di sisi Allah. Jangan seperti itu. Harus naik kelas. Gaji wae hayang naik. Gaji hayang naik. Sakola ge hayang naik. Ya, piraku jiwa teu hayang naik. Harus naik. Wa hadhil martabatu li ghalibin nufus qabla al mujahadah. Dan ini tingkatan nafsu ammarah adalah li ghalibin nufus, galibnya jiwa sebelum adanya mujahadah. Artinya ketika seseorang tidak mau memerangi hawa nafsunya, kerjaannya hanya mengikuti hawa nafsunya. Cek nafsu teh kedeui we tobat teh mangga, wah geus we teu naik-naik.
ngaji ke deui weh mangga. Nah gitu. Karena kehadean cek nafsu teh ulah waka mangga. Doraka tuluykeun mangga. Nah itu. Ketika kita seperti itu, jiwa kita seperti itu, oh ternyata kita kelasnya masih kelas nafsu amarah. Nafsu yang jelek, yang hina. Ketika nafsu tersebut tidak diperangi. Tidak embung ibadah digugu. Hayang doraka digugu geus bukan mah. Nu kitu mah geus bahaya. Ya, jiwa yang hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika nafsu tersebut dilawan, mung ngaji dipaksa, mung ibadah dipaksa, naik kelas. Naik kemuliaannya. Kalau tadi mungkin gak beda sama binatang. Bahkan bisa jadi lebih buas daripada binatang. Ya. Kalau binatang, kambing datang masuk ke kebun apa? Ke kebun sampe, singkong, dia cuma hanya mengambil apanya? Daunnya saja. Tapi jelema lain. Jeung sampe-sampe nah. Dadas? Cik, buas mana kira-kira da jeung domba? Wah, bahaya kena jelema. Anu memang jiwanya amarah. Dia rakus. Bukan hanya ya apa? Daun singkongnya saja, dengan singkongnya diambil. Leuwih ti doma. Tah kitu jelema di mana jiwana teu diperangan, nafsunya tidak diperangi, maka jiwanya lebih busuk, lebih buruk daripada binatang. Tungtuna kanya naudzubillah min dzalik. Ya Allah, ya. Mudah-mudahan Allah tingkatkan jiwa raga kita. Allah tingkatkan nafsu kita ya. Nah ini untuk meningkatkan nafsu ini bukan dengan ngalamun, bukan dengan harapan kosong, tapi harus memerangi hawa nafsu. Pan bawaan nafsu keur ngaji hayangna beunta atau peureum? Beunta peureum? Lawan harusnya. Lain digugu. Ayo urang sok digugu wae. Padahal usum beunta. Ai usum beunta kalakah peureum. Ai usum peureum kalakah? Nah iya salah. Nah itu jiwa nafsu amarah seperti itu. Akhirnya salah menempatkan. Yang harusnya kita melihat, harus mendengar, kita tidak yang harus jangan didengar, kita Nah itu terbalik. Ini jiwa nafsu amarah ya. Ngerti anak-anak? Biar ngerti. Ngaji kalian berngerti. Jangan ngantuk terus. Lawan nafsunya. Itu semakin kita melawan hawa nafsu, kebersihan hati semakin meningkat. Amin. Hayang bersih hati. Kudu ningkat atau merangan nafsuna. Lawan. Mau ngaji lawan. Siapa? Nafsu. Gitu. Tunduh lawan. Nah itu. Nanti hati kita semakin tambah bersih. Dengan memerangi hawa nafsu. Tah nu ngotoran hati tah ngagu wae kana kahayang nafsu. Semakin kita melawan hawa nafsu, semakin terang hati kita. Amin. Semakin kita melawan hawa nafsu, semakin ya bersih hati kita. Itu caranya. Tanpa mujahadatun nafsi sulit untuk naik kelas. Saumur-umur ngenog teu naik-naik. Daek kurang gaduh, kurang kali itu naik-naik sakolana ibu-ibu. Sia teh ngenog we kelas 1 ke 10 tahun. Ke 10 tahun teh kelas 1 we teu naik kelas. Cik tanya urang, jiwa urang geus naik acan. Nafsu urang, jiwa urang teh geus naik kelas acan. Kade tong ngenog wae, geus kolot, geus incuan ngenog keneh wae. Geus tere ka kubur. Geus tere ka kubur urang teh. Geus haruisan. Can naik keneh wae kade kudu naik ti ayeuna. Kumaha cara naikeunana? Dengan memerangi hawa nafsu. Ya, diajar perangan tunduh. Eta we nu enteng. Nu enteng naon? Beunta keur ngaji.
asa enteng padahal hese teh enteng tapi abot beunta keur ngaji da eta lamun geus robanang pana jo leungit tunuh teh si setan dah setan itu kerjaan nafsu keur ngaji mah lakar tunuh jeung ayeuna ngaji sok bawaan teh hayang ngobrol ibu-ibunya leres karaos eta teh juri kitu teh usum ngadengekeun kalaka ngobrol usum kudu dibacaan kalaka jempet itulah nafsu seperti itu kerjaannya setan seperti itu ya maka kita perangi nafsu kita ya perangi nafsu kita jangan kita ikuti ya orang yang memerangi hawa nafsu dia akan naik kelasnya amin ya rabbal tambah mulia nanti ada beda dengan binatang jeung domba teh teu sarua teu sakelas di mana di perangan nafsu urang tapi lamun teu di perangan nafsu urang wah teu beda jeung domba sok mikiran hayang bersih haten teu domba mah nu penting mah tuang we tuang wareg ameng sakitu kuluy kulem raos sakitu we teu mikiran salat hayang bener teu pikiran akhlak hayang bener teu mikiran halal haram nu penting mah beuteung bungkiang pinuh wareg teu dipikiran eta teh nu saha atuy nu penting mah jukut we kuring mah ceuk dom nya meujeu aya domba mah da teu boga pikiran teu boga ngan lamun jelema kitu leuwih ti domba gitu. Kartos kadenya urang teh tong kelas domba wae nya diajar taikeun tong kelas domba kelas jalmi gitu nya ulah kelas dom aya nu sahanapeun domba aya kelas binatang buas naudzubillah min dzalik kerjanya mendolimi orang kerjanya menyakiti hati orang wah kelas binatang buas itu jangan itu kenapa karena tidak ada memerangi hawa nafsu jadi manusia itu kalau hina bisa lebih hina daripada binatang kalau mulia bisa mengalahkan para malah dan itulah manusia tinggal orang erek daftar nu mana rek domba wae ade tadi mana orang bung merangan hawa nafsu teh tapi orang keur daftar jadi kelas domba ada domba mah teu mikiran tahajud teu mikiran wiridan teu mikiran amal soleh eta mah kelas domba atuh ada urang pariksa Gusti biar aku rek kieu wae urang geus kolot nya ulah jadi kelas naon domba jadi nafsu ini ketika tidak kita perangi, tidak kita lawan, maka nafsu tersebut adalah nafsu ammar. Ketika kita lawan nafsu, naik kelas. Kelas berapa? Kelas 2. Mana kelas 2? Nafsu lawwamah. Naik lah, beda. Jual aya kaduhung tinggalin hade. Aing tinggalin kamari teu ngaji. Astagfirullah. Pakai astagfirullah ieu mah. Biasanya mah tinggalin ngaji teh tara astagfirullah. Geuleuyeung we. Ya, geuleuyeung we tinggalin ngaji teh aya astagfirullah. Ayeuna mah aya astagfirullah berarti naik kelas eta. Geus doraka teh astagfirullah abdi teh doraka berarti naik kelas jiwana. Naik tah. Hartos itu. Naik kelas di mana urang geus aya rasa kaduhung tinggalin kahadean. Kaduhung ngalakonan kagorengan kamaksiatan. Alhamdulillah berarti naik ke lain domba deui lumayan rada jelemaan eta mah ya aya jelmaan ayeuna mah nya naon sababna aya kaduhung nalika tinggalin kasayan kaduhung nalika midamel ka biasana tinggalin berjamaah teh geuleuyeung ayeuna mah astagfirullah reuwas tinggalin salat berjamaah osok kitu tara kade bisi domba keneh wae. Nah, Gus ngaji domba keneh wae. Ya, ngaji teh ngana urang teh jadi domba. Karena urang teh jadi binatang sing jadi jelema. Jelema teh lahir batina, ulah casingna jelema ai usina domba. Nya. Ai casingna mah jalmi ngan ai kalakuan sato. Da ulah kitu. Justru urang ngaos teh keur ngarobah kalakuan urang domba ditaekeun jadi kalakuan jalmi anu dimuliakeun ku Gusti. Mudah-mudahan niat ditaikeun urang sadayana jiwa urang ditaikeun ku Allah
dipaparinan taufik hidayah ku Allah kanggo merangan hawa nafsu dipapan kakiatan ku Gusti Allah kanggo merangan hawa nafsu mudah-mudahan sadayana ditingkatkeun jiwana ku Allah Subhanahu wa taala sing dugi kana jiwa mutmainnah sing dugi kana jiwa mutmainnah amin ya rabbal alamin.